Nah iyalah urusan ilmu. Wow, jangan bangun negara, jangan ramekeun dunia. Teu kira-kira sakola ge lamun bupati urang sakola ge di Australia. Lamun sababaraha pejabat sakola geus lain di Indonesia deui. Nu di Amerika, anu di Jerman. Kula kamari kedatangan keluarga Gus Dur, adikna Gus Dur pangletikna di Jerman ge lila. Tadi aya orang Ciganjur datang ka imah. Cerita-cerita cerita tadi pisan. Oh, sarakolana teh di Perancis, anu di Inggris. Ya Allah, ya Rabbi, hararebat batu mantak negara maju teh ku sebab sakola. Lamun kuari negara dipasrahkeun ka Haji Pendi. Sakolana kelas 3 teu naek-naek. Dek dikamanakeun ieu nagara. Dek dikamanakeun tah batak alhamdulillah aya nu palalinter. Jadi berame. Nah, dengan ilmu dunia dibangun rame. Tapi lamun urang hayu-hayu ilmu kos kitu bae tah, engke bakal kabalinger, pinter ngan kabalinger, bingung nu aya. Capayanana teh ngan sakadar tahta jeung dunia, harta sakitu bae geus. Ti mimiti ngahayal boga sepeda, hayang boga motor, hayang boga mobil. Imah, imimiti imah kayu, imah tembok beton, istana. Memajikan anu tadina hideung hayang ganti rada putih, boga hiji dua lah, tilu lah, sobodo lah, sarekan elos lah. Geus bae kos kitu tah urusan dunia mah kos kitu bae, kajen kumaha ge kitu bae, teu jauh ti kitu bae. Wassalam. Geus harta nu sakitu lobana anu meunang kekerot-kekerot, anu meunang sukat sikut teh ditinggal, jabatan anu tadina be pohara ditinggal, tahta ditinggalkeun bae geus. Masya Allah karim. Eta nu tadina meunang hasil sakola ti Amerika, hasil sakola ti Prancis, ti Inggris, ti luar negeri diterapkeun. Wuh, pohara atuh. Ulah-ulah jadi bupati, ulah jadi gubernur, cacakan jadi DPR bae ge kakayaanna luar biasa. Ngan abri doang anu teu boga kakayaan. Nya mah, oh jadi garda terdepan. Ya teu boga naon ja abri mah teh. Mantak pangheulana ka sorga nyana. Eta abri. Anu bener tapi abri mah. Ya Allah ya Rabb. Jangan bangun dunia mah kitu bae. Tapi lamun urang hayang ngabangun mental, urang hayang ngabangun diri, kembali karena kebijakan. Dengan bijak urang bisa membangun diri urang. Dengan ilmu urang bisa membangun dunia. Dengan bijak urang bisa membangun diri urang. Ketika urang boga kebijakan, maka urang hayang ngabangun diri urang ke heula. Kumaha sih ieu lalakon hirup jahoreganan kabeh ge paeh, sanggeus paeh kabeh ge ditinggalkeun. Pamajikan anu denok teh anu denok. Nu meunang ti Karawang teh eta ge meunang melet sakitu ge. Ayo kurang ditinggalkeun kan balik. Begitu orang maot pemajikan orang cerik kan, Masya Allah kari. Ceriknya na sapoe 2 poe menang 40 poe lipen masang deui. Ya Allah ya Rabb, nu nyerina mobil Fortuner nu anyar nang meuli urang waktu babarengan keur hirup teh ya dipake bobogohan deui. Ya Allah ya Rabbi, nu kamari ieu urang nu nyupiran kuari nu anyar. Spring bed anu kamari menang meuli pupuasan teh pake gugulingan jeung nu anyar. Goblok. Nyeri hate urang. Masya Allah. Mobil nang meuli urang pake sesedagan jeung batur, spring bed nang meuli urang pake gegulingan jeung batur, imah nang meuli urang ngabangun urang dipake hunianana jeung batur. Allah karim. Hah, Masya Allah, urang ona misalnya lalaki pemajikan nu maot geus tahu loba omong teh mah. Ulah loba. Nah, dengan kebijakan orang bakal bisa membangun diri. Membangun diri eta jang ka akhirat. Sebab dunia ieu dititah diurus jang jembatan ka akhirat. Hirup urang dibere jang jembatan ka akhirat. Ilmu urang dibere jang jembatan ka akhirat. Jembatan ka akhirat dibere ku Allah. Fasilitas-fasilitas liangna adalah maut. Al mautu babun wa kullu nasin dakhiluh. Nah, ieu urang keur nyieun jembatan kan kuat. Melalui ilmu-ilmu keduniaan moal bisa dipake ke akhirat. Ilmu politik, nu politik da politik di Indonesia, demokrasi pake ke akhirat moal bisa nyungsem. Ilmu ekonomi menang belajar ti Inggris, menang belajar ti Jerman, ti Perancis. Pokoknya ekonomi menang di sekolahan. Eta teh kapan ekonomi luar daripada Al-Qur'anul Karim dan dipake ke akhirat teu ceuli datang ka salamet bae ge. Moal bisa. Make budaya kuari, budaya Emrik anu datang ka urang. Nyaho si Emrik? Ya, diajak bae bodoh terus. Tah, ayo geura. Pake kurang ke akhirat moal bisa. Nu bisa dipake ke akhirat mah ilmu kebijakan nu langsung tina Al-Qur'anul Karim, nu langsung tina hadis Kangjeng Nabi anu dikemas ku para ulama-ulama sufi. Karak bakal tenang urang. Geunah. Salah satu contoh kebijakan hiji sahabat teh anu sering didongengkeun. Cek Kangjeng Nabi moal lila deui geura ge aya jelema datang tu belah ditu eta teh penghuni surga. Kabeh nulu barang deuleu lah jelema teh boro-boro make jas. Rudin sendal lagi sendalna ditengteng make kenca. Pan Haji Pendi mah sendalna kulit. Kulit jana mah langsung menang nyieun sorangan deui dibojong. Tah. Geus deh, menang 2 poe Kangjeng nyerios deui. Cek Kangjeng belah dia bakal datang penghuni surga. Kabeh narangtung ningali, bareng ningali si eta deui bae nu kamari. Ya Allah. Geus isuk dah kumpul deui cek Kangjeng moal lila deui bakal aya nu liwat penghuni surga. Kieu deui. Barang tingali si eta keneh bae. Ya Allah, ya Rabbi, kadeuleuna hina Rudi, tapi Kangjeng Nabi nyaritakeun penghuni surga. Cek Abdullah, aing nek ngendong di imahna lah. Nyawa coba kumaha maca Qur'anna, kumaha tahajudna, kumaha duhana, jeung kumaha sapopoena. Langsung datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon Allah? Urek ngendong di dieu. Emang aya naon? Keboga masalah jeung nu di imah. Lah kasinggung atuh sia. Geus sia emang bermasalah bae sabab sairilah hirupna. Iya, jeung masalah jeung jeung kolot. Oh, teu da kendong. Alasan doang. Ngendong lah. Padahal mah nya dek memperhatikan kumaha ieu kahirupan sapopoena. Begitu maghrib langsung teh lila isya, mantas isya kekedengan sasarean peutingnya nanagog bae ngintip. Ya Allah, eta sahabat teh sahabat sugan maca Quran, sugan tahajud istuning kerek luar biasa. Kerek bae hudang-hudang subuh. Cek Abdullah jak kerek bae. Pan cek Kangjeng Nabi penghuni surga sih. Nah, guys, sekarang sapeting berangna di deuleu sugan duha janteu. Henteu teu salat duha biasa be, malah ngangon embe biasa. Masya Allah. Yes lah. Kadua penting. Malam ieu asana ieu. Maghrib, Isya, intip deui, leuwih parah kerekna. Tibatan nu kamari kamari mah teu pati nyenghor, ieu mah nyenghor. Sebab beurangna tas ngangon embe capek. Weuh, ader-aderan teh kerek. Hudang subuh biasa deui bae aktivitas beurang ngangon deui bae. Teu kaarti ayo geus. Ieu Kangjeng tapi nyebutkeun penghuni surga. Karak dua penting, tilu nista maja utama. Waduh, bener bae katilu peuting mah leuwih parah. Hiji kerekna pohara, kadua teu robah, kamari mah masih robah, masih ngagigir Allah gitu teh. Kayak ngigir deui ka dieu, ieu mah eueuh ngigir, eueuh ngigir. Waduh, kerek teh kerek we. Lamun nyaho kos si eta lah gitulah. Tah geus tilu peuting mah bebeja we. Eh kula balik lah pamit cek teh. Oh deuk pamit heuh, tapi bingung sebenarnya mah. Bingung naon tuh? Aya we ka bingung. Coba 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 jelaskeun soal kabingungan naon. Kieu. Dumanta kula ka dieu teh gandenge ucapan Kangjeng. Ai kitu nyarita naon Kangjeng? Ceuk Kangjeng. Pertama bakal aya nu liwat datang ka dieu penghuni sorga hente. Poean kadua cek Kangjeng bakal aya nu ka dieu deui lewat gunung ieu ye. Eta teh penghuni surga barang di dieu ente deui. Katilu kali cek Kangjeng bakal aya lewat di dieu ye ta pinggir gunung ieu. Ahli surga penduduk surga barang di dieu ente deui. Kula penasaran teu boga masalah jeung pamajikan jeung kolot tapi hayang nyaho coba ibadah ente kumaha ieu sapopoe nu ku kula kadeuleu kerek. Puyang kula. Segala teh atuh ai ibadah zahir mah gampang. Di deuleu ki ato ge kurang kumaha. Udeng-udeng jasok dipake, jubah sok ngangsar, sorban malah lamun keur di pendopo mah 5 makena ge. Atuh sarua jeung Ki Nurjaya teh leuwih parah nya nama tuh. Atuh leuwih parah. Jab keluar ti pendopo di deuleu amplopna leutik bebeja ditolol tah mah pan. Kiai Balaraja jeung Cisoka memang sarua kos karitu. Eueuh masalah ieu keur carita. Eueuh masalah. Eueuh. Nah. Jadi ente kos kitu tah. Kumaha kieu. Ari ibadah zahir mah geus capek kula mah. Ketika Kangjeng nyaritakeun ibadah-ibadah zahir ku kula geus dipraktekkeun nu ayangan capek. Begitu kula dibere ilmu ku Kangjeng titah nyieun kebijakan-kebijakan, maka ku kula ayeuna terus be diopenan kolbu teh hiji supaya inget bae ka Allah teh henteu suuzon ka batur deuk kumaha bae geus sarua makhluk Allah teu pernah suuzon. Nomor kadua henteu pernah gibah ngomongkeun batur lantaran endek naon make jeung diomongkeun jakabeh ge horenganan ieu adalah pagawean Allah. Nomor katilu henteu aya hasud, nu mantak teu aya hasud kabeh horeng geus diatur ku Gusti Allah. Panyakit-panyakit nu tadina nembleh di kolbu kuari geus dipiceunan, kuari tinggal tenang inget bae ka Allah. Geus kuali disederhanakeun ai kaburu tahajud ai teu kaburu henteu, tapi kolbu ka Allah bae daripada nu tahajud tapi hatena ka karung. Oh, jadi gitu gitulah ibadah teh. Masya Allah. Lamun Kangjeng Rasul nyaritakeun penghuni surga seperti eta dengan ilmu bijak, kolbu jadi bersih, dibersihan, jadilah penghuni surga. Urang kabeh kan hayang jadi penghuni surga. Amin. Lain amin, mikir sia. Mikir. Tuh iya. Masya Allah. Bijakan sinaran engke bakalna ilmu urang, sinaran engke bakalna tingkah pola urang, sinaran engke bakalna pagawean-pagawean urang, Lantaran kolbu urangna ulah aya panyakit. Nah, dengan ilmu bijak urang bisa membangun diri. Lamun urang geus bisa ngabangun diri, ngabangun diri sarua jeung Kangjeng. Lamun Kangjeng diisrokeun, dimi'rajkeun, sakiceup sakiceup. Lamun para aulia Allah diisrokeun jeung dimi'rajkeun sakiceup sakiceup, atuh lawan bedana jeung urang saruha piceunan geura kasalahan-kasalahan, piceunan geura panyakit-panyakit, piceunan akdar-akdar, reget-reget kolbu, bersihan hiji be Allah. Urang bakal salengkah ke Mekah, bakal salengkah atuh. Eta Syekh Abdul Karim ti Mekah ka dieu ngan salengkah. Ari eta Syekh Mansuruddin ti Mekah ka Banten atuh kan sakiceup. Ari eta Ki Khalil ti Mekah balik ke Bangkalan ngan sakiceup. Ya Allah ya Rabbi, ku bersihna. Jadi lamun urang carita Isra Mi'raj Kangjeng sering eta teh pilihan Allah jelas tamang geus. Anu diangkat jadi menko nage malaikat Jibril. Naon menko? Masya Allah, Aisyah dia ajak bete gati budak. Ya Allah ya Rabbi, geus ulah milu balik sia jeung aing. Gusti Allah. Tuh langsung malaikat Jibril, malaikat Mikail. Nah, lamun urang bersih atuh urang ge ngabaturna teh jeung malaikat, diajak ku malaikat. Ya Allah ya Rabb. Lamun Syekh Nawawi, Syekh Nawawi di Mekah pernah ke Banten teh teu naik kapal, teu naik kendaraan. Geus puguh teh Syekh Nawawi mah teh geus guru urang sarerea, Syekh kuno urang kabehan, geus jelas tah mah geus dah. Syekh Asnawi bae anu belah di nu mantak di sarahan teh. Ya Allah ya Rabb, bisa nyiples. Atuh sarua Ki Ato ge bisa nyiples. Ki Ato nyiples atuh Haji Spendi nyiples. Bareng geteh ngan dikontrakan. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, nah kebijakan teh timbul tidak tauhid. Lempengkeun heula tauhid urang ka Gusti Allah. Sakumaha orang bijak kedua Kangjeng Nabi Musa alaihis. Kangjeng Nabi Musa dibere nyeri huntu. Nyeri huntu Kangjeng Nabi Musa. Nyeri langsung taqarrub ka Gusti Allah. Ya Allah ya Rabb, ilahi. Heh Pangeran abdi Gusti, Gusti Maha Uninga. Abdi teh ieu teh dipasihan nyeri huntu. Rasa segala leungit. Teu ngeunah dahar, teu ngeunah nginum, deuk kumaha dakwahna abdi. Nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, cek Gusti Allah, cokot hasisah fulania, cokot jukut anu, terus naon kitu ngaranna bebek, sanggeus bebek tempelkeun. Watu instruksi Gusti Allah kan gampang. Cokot, bebek, tempelkeun langsung cep tiis. Atuh nang Gusti Allah. Heuh, pohara. Menang 3 bulan nyeri huntu deui. 3 bulan nyeri huntu deui. Deh, cek Kanjeng Nabi Musa nyaho aing obatna. Deh. Kecil tah ya. Deh, begitu nyeri huntu langsung cokot deui, jukut nu model kamari perintah Allah teh. Gerus, tempelkeun, tambah bengkak. Waduh, cek Kanjeng Nabi Musa kok jadi kieu atuh ya. Tambah bengkak deui terus, nyieun deui nyana tambah gede. Hampir coplok. Bebe jadi ka Gusti, Gusti kok ieu jadi kieu atuh. Pan kamari ku Gusti dipere resep teh titah make jukut eta ditempelkeun ka dieu cap tiis. Kok ieu nyeri huntuna eta kene nu nyerina, kok jukut eta kene kuari tambah nyeri. Musa ai maneh nu pertama mah bebeja ka kaula tatagenanana ka kaula, ai nu kadua kali mah maneh teh teu bebeja deui ka kaula boga tatagenan kana jukut. Deuk kumaha sia Musa? Emang nu nyieun mangfaat jeung madarat teh jukut? Emang nu nyieun cager teh jukut? Aing eta mah, aing mah sebab doang. Oh, tengah cek Kangjeng, oh, horeganannya. Ih, sia teh diangkat jadi nabi, sia teh diangkat jadi rasul aing. Kunaon haju nyalimpang? Wajar lamun Ki Nurjaya nyalimpang. Atuh Kangjeng Nabi Musa ge aya tah nyalimpangna saeutik. Atuh ngan itu mah haju balik deui na cepet, ayeuna mah angel. Balik deui angel. Tah gitulah, dengan ilmu bijak maka orang bisa ngabangun diri. Teangan geura ge ilmu bijak supaya bisa ngadeketkeun diri urang ka Allah. Kadanan urang bisa Isra Mi'raj cara Kangjeng, kadanan cara para aulia aulia Allah. Kuari lamun eueuh para aulia Allah anu diangkat derajat model kos kitu, ajur Indonesia, ajur Jakarta, ajur Banten. Untung Allah masih keneh bisa milih hambana dengan kebijakan tadi. Aya keneh sigana jelema-jelema anu dipilih ku Gusti Allah sehingga ngajadikeun ketentraman. Eueuh anu bisa nimbulkeun panyakit kecuali Allah. Eueuh anu bisa nyageurkeun kecuali Allah. Allah teh an-nafi'u wad-dar, asy-syafi'u wal mu'afi, jeung sajaba-sajabana. Tinggal kolbu urang na ka Gusti Allah.